Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tidak ada seorang pun yang meninggal dunia kecuali pasti menyesal. Kemudian para sahabat bertanya, apa penyesalan mereka wahai Rasulullah? Kemudian Rasulullah menjawab, jika dia orang yang berbuat kebaikan, maka akan menyesal kenapa tidak memperbanyak kebaikannya. Dan jika dia orang berbuat keburukan, maka ia akan menyesal kenapa tidak berhenti dari keburukannya. Jadi jalmi anu berbuat amal soleh nyesel. Ya Allah, lamun apalna pahalana siga kieu, bayaranna siga kieu, hamba teh mungkin di dunia terek hulu dijieun suku-suku dijieun hulu gesan ibadah ka anjeun ya Allah. Cek jalmi anu beramal. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu bis-silmi kafah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Bapak, saudara-saudara ikhwan fillah yang mulia, puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan ini, di malam hari ini kita diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersama berkumpul di masjid ini dalam rangka kegiatan rutin kajian Qopeah tiap sasih ya tanya. Tiap sesi atau tiap mingguan Pak? Ya? Oh 2 minggu sekali, alhamdulillah. Mudah-mudahan diawali niat anu lurus lillah karena Allah. Apa yang kita lakukan saat ini mudah-mudahan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal soleh. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak anu mulia, dina danget ieu panginten bahasa Sunda atau bahasa Indonesia? Upami bahasa Sunda halus orang Purwodadi ngartos moal. Insya Allahnya. Upami sim kuring ngaruhikeun bahasa Sunda halus ngartos tapi nya ngartosnya. Alhamdulillah Bapak anu mulia, dina wengi ayeuna panginten Al-Fakir diulem ku rekan-rekan Qopeah sehingga turun gunung ya. Ditonggoh ka kaler, anu di kaler ka tonggoh gitu nya. Janten usaha rumah oge biasa ngisi di pribados di ditu sakali.
Kalau resan desa Gaherang aya nami forum oge namina forum ngahiji. Ngariung silaturahmi jeung ngopi gitu. Upami di dieu panginten kopeahnya. Kopeah teh singkatan naon? Oh subhanallah. Komunitas pejuang akhirat, masya Allah. Katinggal di nararayeuna oge ieu mah insyaallah. Insyaallah kalobat ahli surga sadayana. Bapak sadarek rahimakumullah. Dina dangat ieu sim kuring panginten kapancenan kanggo ngadugikeun materi anu berkenaan sareng fase atanapi tahapan-tahapan kematian gitunya, start sampai dengan finishnya. Bapak-bapak rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala ngadugikeun dina Al-Qur'an surah Al-Ankabut ayat 57, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut summa ilaina turja'un. Nah, itu dasarnya. Bahwa setiap yang bernyawa itu akan merasakan mati. Kemudian hanya kepada kami kamu dikembalikan. Summa ilaina turja'un. Bahwa memang setiap yang bernyawa itu mesti mati. Dan ini fakta. Ieu kenyataan anu teu tiasa dipungkiri ku urang. Jadi teu aya nu namina keabadian. Kalau orang-orang ateis, akidahnya adalah dialektika materialisme, evolusi materi, menurut mereka bahwa alam semesta ini bersifat abadi. Namun faktanya sebetulnya bahwa manusia ini tadi Allah Subhanahu wa taala mengingatkan bahwa kullu nafsin dha'iqatul maut summa ilaina turja'un. Setiap yang bernyawa itu akan merasakan mati, kemudian hanya kepada kami kamu dikembalikan. Bapak rahimakumullah, ini menjadi dasar bahwa kita diciptakan oleh Allah, dihidupkan oleh Allah, kemudian bakal dimatikan oleh Allah. Kemudian setelah mati dibangkitkan kembali. Ini dasarnya. Nah, Bapak Iwan billah yang mulia, jadi yang namanya makhluk itu memiliki garis waktu. Ada batasan-batasan waktu yang tidak bisa dipungkiri kecuali garis waktu ini dia lalui. Yang pertama masa lahir, kemudian adanya masa kematian. Nah, garis waktu sebelum manusia ada dari lahir kaditu itu sebetulnya panjang tak terhingga. Tidak batas. Nah, Allah Subhanahu wa ta'ala al-awal dan al-akhir. Maka sejak lahir kaditu nya di mangsa kaditu sataacan urang itu garis waktu tidak ada batasnya. Sabab lamun aya batasnya berarti Allah terbatas. Gitu. Saterusna salajengna kemudian lahir ada mati. Nah, titiknya itu sebetulnya antara lahir dengan mati ini pendek. Jadi upami dilahir ke sebelum itu panjang dan tidak terhingga. Pun kitu sami. Garis waktu setelah manusia mati itu pun panjang tak terhingga. Jadi salerasna apa kieu Bapak rahimakumullah. Yang namanya manusia itu tidak ada mati-matinya. Hidup abadi. Leres teh.
Adapun orang hidup di dunia, kemudian orang dimautkan ku Allah, sumpingna ajal, kemudian masuk liang kubur, kemudian Allah bangkitkan kembali. Jadi yang namanya manusia itu sebetulnya hidup. Adapun yang namanya mati itu adalah kematian yang sementara. Karena Allah nanti akan bangkitkan kembali. Ya, harus tuh. Ya. Nah ini. Jadi panjang lahir, kemudian mati, kemudian dibangkitkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu garis waktunya itu abadi. Apaan surga sama abadi? Harus tuh. Di neraka oke abadi. Kanggo saha kanggo jalmi orang-orang kafir gitu. Bapak rahimakumullah. Tah iya upami urang ninggal kumaha panjangna perjalanan hirup urang, masya Allah. Ya. Tikawit alam ruh, alam kandungan, kemudian alam dunia, tak ayeuna urang nuju nginjek di alam dunia. Lajeng alam kubur, kemudian kehancuran alam semesta, terus panjang perjalanan. Ya, mari upami diperbandingkan 1000 tahun di dunia itu sama dengan 1 hari di akhirat. Jadi dibayangkan 1000 tahun di dunia itu sama dengan di akhirat. Nah, salajengna Bapak rahimakumullah, umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mung dipaparin ku Allah, diberikan jatah umur itu terbatas. Paling pendek. Dawuh Kanjeng Rasul bahwa umur umatku itu antara 60 sampai 70 tahun dan sangat sedikit di antara mereka yang melewati itu. Ya. Simkuring kadia direncangan ku Pak Haji Didi. Pak Haji itu sabaraha ya teh? 72 terus dibonusan ku Allah. Ya. Tapi subhanallah beliau anjeunna paling rajin Pak ngaosna. Ya, jadi anak-anak muda di Purwodadi tong eleh. Pak Haji Didi itu tiap minggon ngaos ya. Halaqah ya, walaupun beliau sudah usia 72 tapi masih luar biasa semangat. Mantap kamari ngopi ngabdi bade ka Purwodadi hoyong ngiring. Cenah mudah-mudahan we cenah aya nu herang di Purwodadi cenah kitu. Oh, ternyata eta penyemangat na teh geuningan. Kitu nya. Jadi Pak Haji itu ketua KPU-nya, ya ketua KPU Kabupaten Subang, beliau itu, kepala penuh uban. Ya. Nah, Bapak rahimakumullah, kalau kita lihat kisah ya antara umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW dugi ke akhir zaman sareng umat-umat terdahulu terjadi perbentenan. Satu dari sisi usia cobi aos dina Al-Qur'an. Yuswa Nabi Nuh sabaraha taun? Diuningakeun dina Al-Qur'an yuswa Nabi Nuh 1000 tahun. Artinya apa? Makin kadieu teh umur teh makin pendek. Terdegradasi gitu. Nabi Adam diuningakeun jangkungna wae tingginya itu berapa kakinya? Aya nu kisah dugi ka 20-30 kaki. Jangkungna. Tapi pan ayeuna orang jalma ayeuna mah ya palala cekreknya para rendek. Ningali anu 2 meter ge mina sapang jangkungna kitu pan. Hartosna naon? Potensi-potensi atanapi kadar-kadar itu sudah dikurangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umatku antara 60 sampai dengan 70 tahun dan sangat sedikit di antara mereka yang melewati itu.
Kalaupun aya geus sarempo nya, terus kena jantung teh ya, kolesterol teh ya, diabetes teh ya, nondinya segala rupa mangrupa-rupa penyakit. 70 teh itu masih jarang ya. Benten sareng tadi Pak Haji Didi tiap mingguan sabaraha kali sareng abdi sasapedahan we masih kiat eta ka gunung naik kitu nya. Tapi rata-rata upami 70 terus terus karasa. Da upami sila kieu teh ya nya terus mulai karasa naon? Cara rangke bararaa kitu tah. Ya gitu. Nah, Bapak rahimakumullah, demikian batas umur jatah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ayeuna urang cobi urang ayeuna muhasabah. Upami urang dipaparin yuswa ku Allah Subhanahu wa taala 60 tahun. Ya. Taruhlah rata-rata urang 60 tahun yuswa dipaparin ku Allah. Maka anu pertama 15 tahun eta berarti can baleg, prak balik ya. 15 tahun itu prak balik, usia 15 tahun. Berarti 60 tahun dikurang 15 tahun masa anak-anak atau masa prabaleg. Sesa sabaraha tahun? 45 tahun. Lajeng deui dikurangan we kitu ku aktivitas urang naon sare nya tidur. Lamun urang kulem rata-rata 8 jam sapoe atau napi sepertiga masa hidup ya, sepertiga daripada 45 tahun itu 15 tahun berarti. Eta umur anu 60 tahun teh dipake sare wae 15 tahun. Lamun rata-rata 8 jam. Masa anak-anak 15 tahun. Berarti 60 dikurang 30. Maka masa produktifnya benar-benar kurang dipertaruhkan dalam kehidupan ini. Yang pendek tadi ngan ukur 30 tahun. Barijeng dipakai hardolin, ngusep. Naon deui ya? Segala rupa. Itu. Tapi cenah abdi mah ngusepna ge bari halaqoh heug gitu hade. Gitu nya. Ngusep bari maca kitab alus gitu. Gitu nya. Masya Allah. Hartosna Bapak rahimakumullah 60 tahun teh henteu full. Tadi dipotong sare, dipotong karek dua jenis we masa kanak-kanak, maka orang sesa 30 tahun. Anu kurang dipertaruhkeun eta. Masya Allah. Bapak para sepuh sadayana, Allah Subhanahu wa taala meninggalkan dina surah An-Nazi'at ka'annahum yauma yarunaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Pada hari mereka melihat hari berbangkit itu, mereka merasa seakan-akan tidak tinggal di dunia melainkan sebentar saja di waktu sore atau pagi hari. Allah Subhanahu wa taala ngamisalkeun hidup di dunia ieu teh Pak harto ngan seperti orang cicing di sore atanapi di waktu isuk-isuk pendek kaget pas dibangkitkan di liang kubur teh nah cenah asa karek bieu hartosna naon ini menandakan bahwa kehidupan dunia itu pendek sekali. Anya hitung-hitungan mah 60 tahun, 70 tahun. Ya. Tapi upami dibandingkan dengan kehidupan akhirat, maka dayana pendek sekali. Nanti saya hitung-hitungannya nih. Ya. Jadi kawan saya iseng ngitung
perbandingan kehidupan dunia kehidupan akhirat teh sabaraha waktu gitunya aya cobi urang etang tah ya kehidupan akhirat Pak ya simkuring ngadeg teu sawios sepados katinggal ya cobi urang aos dina surat Al-Ma'arij ayat 4 ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi biyaumi kana miqdaruhu khamsina alfasanatin. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengingatkan malaikat-malaikat dan malaikat Jibril naik menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dina sadinten yang kadarnya 50.000 tahun. Sapoe akhirat kadarnya 50.000 tahun dunia. Masya Allah. Aya iseng ya kerencangan simkuring ngitung perbandingan antara waktu akhirat dengan waktu hirup urang di dunia anu 60 tahun teh lamun dibandingkan dengan hirup urang di akhirat cing sabaraha menit sabaraha detik tah muter Pak cing sabaraha terus Allahu Akbar sabaraha hirup urang di dunia lamun dibandingkan jeung kahirupan akhirat ngan ukur sabaraha 2 menit 1 detik Allahu Akbar sabab naon tadi malaikat naik ka luhur kadarnya 1 hari itu sama dengan khamsina alfasanatin 50.000 tahun. Masya Allah. Urang teh ternyata hirupnya angka urang mah 60 tahun. Tapi lamun perbandingan kehidupan akhirat saestuna urang jumeneng ieu di alam dunia mung ukur 2 menit sadetik Bapak-bapak. Mata kuasa kacida hirup pendek ieu lamun disia-siakeun komo diaing-aingkeun hirup aing kumaha aing sia-sia aing ya geus mah hirupna disia-sia kemudian diaing aing kumaha dewek we hirup aing kumaha aing cenah kitu nya Allahu Akbar. Bapak anu mulia hartosna naon janten hirup di dunia ieu hiji hanya sakali ngan ukur sakali teu aya balikan deui ya bit heula cenah lamun barudak keur ulin temanya bit heula bit cenah kitu nya balikan deui teu bisa hirup di dunia ini hanya 1 kali kemudian hanya sebentar saja dan tidak akan terulang lagi. Hiji ngan sakedeung, hiji ngan ukur sakali, anu kadua ngan sakedeung, anu katilu moal balik deui. Tos mah pendek ukur 2 menit sadetik. Dibere waktuna ukur ngan sakali, teu aya remedial. Ya, lamun budak ujian sekolah gagal ujian tes aya remedial diulang lagi ya tapi pan urang mah teu aya caritana anu paeh dikubur harirup deui pan teu aya ya hanya sekali hanya sebentar saja dan tidak terulang lagi. Bapak rahimakumullah salajengna saur Kanjeng Nabi
jaga engke di akhirat sakabeh jalma bakal menyesal. Sakabeh jalma bakal nyesal. Arek nu kafirna komo, anu maksiatna komo, anu imanna oge nyesal. Ya. Dawuh Kanjeng Rasul dina hadis Imam At-Tirmizi, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada seorang pun yang meninggal dunia kecuali pasti menyesal. Kemudian para sahabat bertanya, apa penyesalan mereka wahai Rasulullah? Kemudian Rasulullah menjawab, jika dia orang yang berbuat kebaikan, maka akan menyesal kenapa tidak memperbanyak kebaikannya. Dan jika dia orang berbuat keburukan, maka ia akan menyesal kenapa tidak berhenti dari keburukannya. Jadi jalmi anu berbuat amal soleh nyesel. Ya Allah, lamun apalna pahalana siga kieu, bayaranna siga kieu, hamba teh mungkin di dunia terek hulu dijieun suku-suku dijieun hulu gesan ibadah ka anjeun ya Allah. Cek jalmi anu beramal. Puguh aya nu maksiat mah nya tong dicaritakeun. Ieu mah nu amal wae nyesel. Lamun seorang hamlu dakwah teh mah ya Allah, terang kieu bayaranana mah beureun abdi teh tiap menit, tiap waktu dakwah we berjuang gitu. Tah itu Bapak rahimakumullah. Janten dikisahkeun dina aya salah seos hiji riwayat. Janten sapertos kieu Pak, saur Kanjeng Rasulullah. Lir ibarat aya 3 pemuda asup ka gua, ka goha anu poek. Nah di jero goa eta teh aya barang anu berharga, mungkin emas atau napi naon lah segala rupa gitunya. 3 pemuda ya teh asup ka eta jero guha mawa karung masing-masing. Anu hiji mah ukur mawa kanyut kunang, terang kanyut kunang. Apa itu kanyut kunang? Nu kumaha? Kanyut kunang teh kolot baheula mah sok dipake wadah buli-buli, wadah batu ali, da geuningan kitu nya, eta kanyut kunang. Kolot baheula mah jadi kain kecil sebetulnya kanyut kunang gitu. Anu hiji mah ukur mawa kanyut kunang, anu hiji mah ukur mawa karesek 1/2 kilo, anu hiji mah mawa karung 25 kilo. Maka 3 pemuda ye asup eta ka guha. Anu hiji pemuda ukur ngantongan sakanyut kunang, dicabakan da parawek teh dirampaan we kumahana asupkeun we ka kanjongan. Ieu mah bari ieu we gitu, panasaran. Ulah teu panasaran ting asupkeun ka kanjong kunang, dipesakan we kumahanana. Pemuda anu kadua mawa keresek, bati teu panasaran ting ieu keresek anu ukuran 1/2 kilo, asupkeun ku kumahanana. Pemuda anu katilu, buah-buah ieu teh barang berharga. Ya, rek dipinuhan ieu paruk, ieu rek dipinuhan ieu karung. Ya, karung anu tadi 25 kilo teh dipinuhan kumahanana teh. Ya, pas tiluanana kaluar dina guha kaget. Sing horeng anu dibawa kumahanana teh intan permata, emas intan permata. Rugi teu Pak? Pemuda anu kahiji kumaha rugi teu? Rugi. Aduh, hanjakal aing. Coba aing lamun mawa minimal keresek masih gak bebaturan urang. Meureun urang loba aya berlian menang. Anu kadua rugi. Hanjakal aing. Kunon make keresek, mawa keresek. Coba aing mawa karung. Ya? Pemuda anu katilu ngarasa rugi teu Pak? Rugi oge. Hanjakal aing kaduhung ngan ukur mawa hiji karung, coba aing mawa kolbundung jeung engkel gitunya. Masya Allah. Tah kitu Pak, sapertos kitu engke jaga di akhirat permisalanana.
Ya. Jadi jalma anu iman wae ngarasa rugal. Sabab naon? Tadi pahalana saking ageungna di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ngan emot tadi hidup dunia mah tadi ngan hiji ukur sakali, anu kadua sakedeung, anu katilu moal balikan deui. Nah, Bapak anu mulia, setiap manusia ini akan menyesal. Nah, kita dijaga di akhirat ayat 3 kelompok, terbagi 3 kelompok. Hiji jalma atanapi kelompok anu paling berat penyesalanana. Anu kadua aya di kelompok jalma anu berat penyesalanana. Anu katilu kelompok anu paling ringan penyesalanana. Tadi lir ibarat tilu pemuda tadi teh Bapak. Saha kelompok anu paling berat penyesalannya? Tidak lain adalah mereka orang-orang kafir. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Paling berat penyesalannya kaduhungna. Eta kelompok anu pertama. Nyata kelompok anu ingkar ka Allah Subhanahu wa taala, ingkar ka Islam. Anu kedua, nyata kelompok yang berat penyesalannya. Siapa yang berat penyesalannya? Mereka orang-orang muslim tapi melakukan dosa-dosa besar. Can kaburu taubat. Paling berat penyesalan. Berat ya banyak kelas anu kaditu mah paling berat, anu tengah mah berat, tah anu katilu kelompok yang paling ringan penyesalannya. Ya. Saha kelompok paling ringan penyesalannya? Nya urang-urang meureunaan itunya. Dapan teh aya jalmi anu sampurna atuh. Angin Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam leres. Teu aya jalmi anu maksum. Ya. Teu aya. Urang terkadang ngalakukeun dosa-dosa alitnya. Beres di dieu urang ngopingkeun tausiah. Hate teh asa bersih, pikiran asa tenang. Balik we pengajian, ngaliwat we pasar Purwadadi, ningali ping-ping. Akan gitu. Eta dosa meledos teu karasa teh eta. Ya. Rek peureum kumaha da bawa motor. Nih. Dipelong heuh da dosa eta teh. Gitu. Teu aya. Teu aya jalmi anu bersih. Angin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang pasti kena debu-debu dosa. Ya. Mata kadang-kadang sim kuring ya Allah. Panangan insyaallah henteu maling. Henteu korupsi, tara culak-colek ka pamajikan batur tara. Kitu nya. Atuh lambai tara nuang barang haram insyaallah. Tapi iya hese panu paling berat hisabna teh mate sebetulnya sekarang. Sabab soca anu teu tiasa kajaga Bapak rahimakumullah. Keur ningalian Facebook datang iklan. TikTok pas scroll keur jara roget. Geus begitu. Dan anu paling berat hisab teh kata jaga mata sigana teh. Masyaallah. Ya. Nah, jadi 3 kelompok ini nanti di akhirat kelak Bapak rahimakumullah. Salajengna Bapak anu mulia, ieu anu kedah ku urang diperhatoskeun. Ya. Saur Kanjeng Nabi wa innamal a'malu bil khawatim. Saestuna amal teh tergantung pangakhiran kade. Aya hadis innamal a'malu binniyatnya, ieu mah innamal a'malu bil khawatim
Sesungguhnya setiap amal itu tergantung pada akhirnya. Kadek hati-hati ya. Naon hartosna? Saur Ibnu Qayyim Al-Jauzi rahimahullahu taala, umur itu ditentukan oleh akhirnya. Dan amal itu ditentukan oleh penutupnya. Dan siapa yang berbuat buruk di akhir umurnya, maka dia akan berjumpa dengan Robnya dengan bentuk seperti itu. Kade hati-hati. Ya. Jadi yang namanya seseorang itu ditentukan oleh pengakhiran, bukan awal, pengakhirannya. Maka orang sering nguping su'ul khotimah, husnul khotimah. Orang sok nguping gitu. Mata kurumusna kieu Pak. Tah. Jadi ada 4 tipe manusia. Ya. Ada 4 tipe manusia. Aya jalmi awalna goreng. Ya. Dilahir keneh maksiat we. Atau sejak lahir dia memang oleh orang tuanya dijadikan dia Majusi, dijadikan dia Kristen, dijadikan dia Yahudi mungkin. Kemudian dia berakhir pun dalam keadaan kafir, maka kondisi akhir dia adalah celaka. Gitu Bapak Rimko. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Atanapi lamun aya seorang muslim disaprak balik ya budaknya badeg we. Kukolotna titah ngaji embung, titah pasantren embung. Ya? Badeg we. Ngus gedena, ngus kawin, masih kene badeg. Ngus kawin, boga anak, ngus incuan, masih kene badeg. Aya nu kitu? Aya. Ya. Punten di sagala herang aya, abdi sok sering merhatikeun, tapi wallahu alamnya. Aya hiji bapak-bapak. Memang abdi waktu nuju abdi alik, apal bapak-bapak eta teh. Sehari-hari hidup itu di terminal, di pasar. Tepi ka kawin, boga anak, incuan, dugi katos memakai tongkat. Sabab mereka dia sehari-hari hidup di terminal, make kaca BL, kumis baplang, kieu we Pak, ke terminal. Sampai akhirnya berakhir di terminal. Aya nu kitu, aya. Jadi awalna goreng, akhirna goreng, maka celaka. Sabab anu namina jalmi mah ditentukan pengakhiran. Anu kedua, aya awalna alus. Masyarakat Sapurwadadi sakampung naon eta namanya teh? Pasir Bungur desanya. Sadesa Pasir Bungur si pulan teh ye. Budak bager. Ya. Pangakhiranana pas pangakhiranana maot nginum oplosan. Aya kejadian kamari di sagala herang. Anu kasus sabaraha itu 20 orang itu ya, lebih. Aya hiji budak ku masyarakat bager eta budak mah nongkrong. Allahu akbar. Nauzubillah, summa nauzubillah. Berakhiran buruk dalam keadaan mabok oplosan. Maka kondisi akhirnya dia apa? Rugi. Jadi lamun usaha teh mah rugi ya. Ya. Jadi lamun anu awal mah mun usaha teh mah ku bisnis modalna leungit, boro-boro untung. Ya. Eta mah leungit jeung modalna. Lamun anu kadua mah
modal ukur balik sabara persen gitu, untung henteu modal balikna ukur sekian, jadi rugi. Aya oge anu katilu tipe manusia mana? Awalna teh goreng badeg, tapi subhanallah pengakhirannya dia baik. Gitu. Siga saha? Siga Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an. Beliau itu seorang premannya Quraisy, ya. Sampai salah satu dikisahkan Bapak rahimakumullah, beliau itu kalau sholat Pak, kalau sholat beliau ketika salam ke kanan beliau tersenyum, ketika salam ke kiri beliau menangis. Maka para sahabat nanya, wahai Amirul Mukminin, kunaon anjeun setiap sholat lamun ngaliuk katuhu anjeun gumujeng, lamun ngaliuk ka kenca anjeun ceurik kunaon? Maka saur Sayyidina Umar, heeh aing teh kitu teh lamun ngaliuk ka katuhu aing inget keur masa baheula ngajieun pangeran berhala dinu roti. Ku aing teh roti teh dieplok nya, dicomol terus disembah. Pas aing lapar eta ku aing dihakan eta roti. Madak anyana gumujeng Pak. Gelo aing baheula. Ngajieun roti dina berhala dina roti, geus dijieun disembah lamun anjeunna lamun Sayyidina Umar lapar dihakan eta roti. Maka anjeunna gumujeng. Nah, tolol-tolol teuing aing baheula keur jahiliyah kitu. Saur anjeunna. Pas liuk ka kenca anjeunna ceurik, menangis beliau. Kenapa? Karena ingat beliau anak perempuannya dikubur hidup-hidup. Karena memang ada jahiliyah ketika itu. Jadi punya anak perempuan itu aib. Ya, anak perempuan itu aib ketika masa jahiliyah. Itu salah satu riwayat. Ya, ada keterangan seperti itu. Maka beliau kemudian tadinya jahiliyah, menentang Rasulullah, bahkan menjadi penjegal dakwah. Tapi kemudian beliau masuk Islam, bukan hanya sekedar masuk Islam, tetapi seluruh hidupnya, hartanya, jiwanya untuk melindungi Rasulullah SAW. Maka beliau mendapatkan predikat yang luar biasa, termasuk sahabat yang dijamin ahli surga. Dan beliau itu orang nomor 2 setelah Abu Bakar As-Siddiq. Makanya di Raudhah, ya Bapak kalau ke Masjid Nabawi di Raudhah itu ada 3 makam. Pertama makam Kanjeng Rasulullah SAW. Makam kedua siapa? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dan makam yang ketiga adalah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an. Allahu Akbar. Umar masanya masa jahiliyah, awalnya buruh, ya paling premannya Quraisy, tapi kemudian dia taubat dan istiqomah, maka beliau mendapatkan kedudukan mulia, bahkan kuburnya itu di sampingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Maka orang seperti ini beruntung. Ya. Jadi mending keneh mantan preman daripada mantan kiai. Eta teh mantan ustad baheula mah, nah jadi tukang mabok ayeuna. Tah eta kaasup jalma anu kadua. Ya, mantan kiai, mantan ustad, mantan guru ngaji. Eta teh guru ngaji tapi cabul. Gitunya tah eta tah. Awalna alus dididik di pesantren ngaji tapi akhirnya brengsek, eta suul khotimah.
Itu Bapak rahimakumullah. Jadi ingat, urang mah diatang ku Allah naon panungtungan. Kade panungtungan. Panungtungan kade. Mancak disinilah kita pentingnya istiqomah. Istiqomah dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Istiqomah dalam menjalankan syariat Allah. Istiqomah dalam dakwah. Itu Bapak Allah. Salajengna anu kaopat awalna sae, akhirna sae. Nah jarang jalma nu kieu mah jarang. Ya? Hiji dua, 1000 hiji. Ta jalma ieu kondisi akhirna memang istimewa. Urang mah rata-rata asupna nu ka mana? Anu katilu. Nya? Anu katilu. Ya minimal baheula tara salat. Ayeuna urang rajin salat, teu pernah ninggalkeun salat kitu sanes. Baheula mah urang sok guplak-gaplok ka pamajikan ka anak, aing geus halakoh mah urang ayeuna. Ayeuna? Ayeuna lebih baik jadi suami yang ma'ruf, suami yang lembut. Lamun baheula macan ngaji ka kolot teh sok sentak sengor. Aing geus ngaji mah lembut ka orang tua. Itunya. Baheula mah kercan ngaji mun ka baturan cepe atuh nginjem euy. Plus tara dibayar. Poho. Aing geus ngaji mah apal. Ya. Sabab naon aya ayat. Ayatna aufu bil uqud. Ya, bahwa seorang muslim itu tergantung akadnya. Orang nginjem 50.000 kamari ka baturan halakoh tanggal saanu janjina bari tepati ayeuna mah. Sabab geus ngaji. Baheula mah taara. Rek 50.000, rek 100.000 teh poho we. Bablas angine gitu nya. Jadi panggih lunas we gitu. Ya, Masya Allah. Jadi ikhwan fillah yang mulia, ngaji teh kudu aya tapakna. Ya. Kudu aya tapakna. Kalau sudah ikut halaqah itu harus menjadi lebih baik lagi. Menjadi seorang anak yang lebih baik. Seorang suami menjadi suami yang lebih ma'ruf. Seorang ayah menjadi ayah yang lebih ma'ruf lagi. Seorang suami menjadi suami yang tanggung jawab. Ulah ada ceritana ongkoh ngaji tapi mampapalerkeun pamajikan. Ya, tetanggung jawab ke pamajikan. Gawe males dengan alasan ngaji. Atau ngusup-ngusup ka ditu neangan lauk. Ya. Kudu aya tapakna ngaji teh. Komo di dia digenyot we diteungeulan ku kiai jan diteungeulan, ku ustad umah diteungeulan 2 minggu sakalinya. Jadi ya, piraku teu rubah-rubah. Ya. Masya Allah. Tah. Kenapa? Karena pengakhiran itu kita. Bisi urang dicabut nyawa ku malaikat dina kayan maksiat nauzubillah summa nauzubillah. Sabab seueur nu kitu. Mentak pastikeun nu ngaranna istiqomah itu memang berat. Perlu perjuangan. Berapa banyak yang dulu ngaji kemudian berguguran di tengah jalan. Henteu ngaji deui aya na teh halaqah deui. Seueur nu kitu. Ya. Paling henteu urang mah tilu eta tah. Ya. Lamun baheula tara amanah teh goreng teh maka urang setelah ngaji maka kita menjadi baik dan kita pastikan pengakhiran kita menjadi pengakhiran yang husnul khotimah. Anu kaopat mah awalna sae akhirna sae. Tah mah 1000 hiji nu kieu mah. Istimewa memang eta. Ya, sapertos saha? Sapertos Kanjeng Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah.
Ya. Kenapa beliau mendapatkan gelar karamallahu wajhah? Ya, sabab anjeunna mah teu pernah maksiat. Beliau itu kan masuk Islam itu ketika usia sebelum baligh. Usia 8 apa 9 tahun. Jadi ketika budak anjeunna mah ketika budak geus asup Islam. Dan beliau itu tidak pernah menyembah berhala. Makanya disebut karamallahu wajhah. Wajahnya itu dilindungi oleh Allah, mendapatkan kemuliaan dari Allah karena wajah beliau tidak pernah sekalipun digunakan untuk tunduk menyembah berhala. Berbeda dengan sahabat-sahabat yang lain. Maka kenapa gelar beliau itu karamallahu wajhah? Begitu kata para ulama. Awalna sae, akhirna sae. Spesial eta mah. Ya, istimewa. Bapak rahimakumullah. Nah, salajengna patarosan urang, kang urang sadayana lamun urang isukan paeh kira-kira geus boga bekelna encan gitu. Ya. Sementara anu ngaranna saatos paeh teh panjang perjalanan tadi teh, bahkan abadi. Jadi yang namanya manusia mah abadi, Pak. Jadi lamun ayeuna bawa Pak ku Allah diuji nyeri cangkeng, nya jantung, sok naon panyakit tupang beratna naon? Jantung naon deui? Liver, stroke, diabetes naon cing we numpang beratna naon? Kanker. Ya, naon deui? Kade ulah sieun ku penyakit. Ulah sieun ku penyakit. Sabab tadi hirup ulah sieun ku penyakit, ulah sieun ku miskin, ulah sieun ku sangsara. Ya. Ulah sieun teu boga pamajikan. Ya, ulah galau. Sabab naon? Hirup di dunia mah ngan ukur 2 menit sadetik. Angke jaganing ke di akhirat lamun urang mastikeun diri manteskeun urang maot dina kayaan husnul khotimah, maka ku Allah bakal dibangkitkeun di dalam keadaan sebaik-baik penciptaan. Makanya saur Kanjeng Rasulullah jaga di akhirat moal aya nini aki-aki moal. Ieu teh utuh deui ya. Malah leuwih ganteng. Jantung leuwih sehat deui, mata nu tadina rabun ningali deui, keker deui. Jadi di akhirat jaga mah di surga urang teh muda deui. Jadi ulah sieun ku panyakit, ulah sieun ku talangsar. Sabab sementara eta mah namanya lagi ujian atuh. Engke jaga di akhirat urang bakal dibalikeun dengan sebaik-baik penciptaan. Syaratna naon? Taat. Syaratna naon? Takwa. Tah ku ayeuna kitu dina kahirupan urang anu ngan ukur 2 menit sadetik tadi bekal naon anu ku urang parantos disiapkeun. Lamun urang ayeuna ngalakukan perjalanan makin jauh perjalanan maka tentu bekalna oge makin ageng. Ya. Lamun urang bade ka Kapolaga, bade ka mana? Kastelo, ka Ciater, kan minimal nyepeng berenang 200.000 wae mah. Urang teh geus ngitung. Nya. Bensin 20.000, tiket asup saanu, nya. Terus dahar saanu, kan gitu. Makin jauh di jarakna, urang misalkan umroh ka ditu ka tanah suci atau napi komo haji, persiapan bekalna oge makin besar, baju oge di koperan, gitu. Komo ayeuna urang melakukan perjalanan yang sangat panjang, yang mana kita tidak pernah kembali.
maka tentang tos bekelna oge kedah langkung maksimal. Ngan patarosanana bekelna model kumaha? Ya. Bekal sebaik-baik bekal, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Naon takwa teh? Nyaeta ngajalankeun tunduk patuh, ngajalankeun syariat Allah Subhanahu wa taala. Eta takwa. Jadi bekal urang jaga supaya orang di akhirat mendapatkan kebahagiaan yang hakiki, yaitu takwa. Salajengna kumargi naon visi misi orang hidup di dunia teh anu pendek ieu nya naon tujuanana? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya. Tujuan orang diciptakeun teh visi misina hakikatna teh naon? Kanggo ibadah. Ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Apa itu ibadah? Menurut para ulama yang namanya ibadah itu at-ta'ah, yaitu ketaatan. Ibadah itu ketaatan. Kemudian para ulama membagi ibadah itu ada dua. Ada yang disebut ibadah mahdhah, yang kedua ghairu mahdhah. Apa ibadah mahdhah? Yaitu hubungan kita alaqatul insan bi khaliqihi, yaitu hubungan kita langsung dengan Allah Subhanahu wa taala, itu mahdhah. Ibadah dalam bentuk mahdhah. Terus ibadah nu kadua nyata ghairu mahdhah. Apa ghairu mahdhah? Sabangsaning perkara bidang dimensi anu berhubungan baik dengan muamalah dan sebagainya yang menyesuaikan dengan syarat Islam, maka itu adalah kategori ibadah. Hatta paling alit misalkan urang nyicikeun cai nya ka rekan urang misalkan gitu, eta kategori ibadah. Dari urusan WC sampai dengan urusan negara, kalau itu diatur dengan syariat Islam, maka itu kategori ibadah. Karena ibadah itu at-ta'ah, yaitu ketaatan, ketunduk patuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini tujuan orang tah kade visi misi orang teh ieu. Ya. Jadi pohara waktu anu pendek, anu singget, anu urang moal balik deui disia-siakeun. Ya, disia-siakan. Pohara pisan. Maka tujuan orang teh angin ibadah ka Allah, angin tunduk patuh ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, Bapak rahimakumullah, di antawis ibadah ya, simkuring kadang kieu Pak sering mikirnya sok ka muhasabah, ya Allah, kira-kira ya Allah, kinten-kinten naon anu melayakkan hamba lebet ka surga. Ya. Sok lamun urang ayeuna muhasabah Pak, cing naon? Perkara naon, amal naon anu ngalayakeun urang asup ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Cing cobi. Ya, sungguring sok muhasabah gitu. Ya Allah. Apa yang melayakkan diri saya dimasukkan kepada surganya Allah Subhanahu wa taala? Melayakkan diri hamba untuk bersanding bersama Rasulullah dan para sahabat. Ya. Coba. Mun urang ngandalkeun salat Pak, salat batur ge salat leres teh.
Bahkan mungkin batur sholatnya lebih rajin. Kang masjidnya lebih awal. Ya. Lamun orang ngandalkeun sholat orang. Lamun orang ngandalkeun puasa, batur mah puasana lebih rajin. Nya puasa Senin Kemisna, nya puasa Daudna. Urang mah puasa teh ukur bulan Ramadan we hungkul. Bari jeung kapaksa. Lamun urang ngandalkeun zakat, infak sedekah, batur mah leuwih gede. Lamun urang ngandalkeun haji umroh, batur mah tiap tahun. Kitunya. Tah. Bapak rahimakumullah. Aya hiji amal. Jadi seorang manusia itu kan pami urang kapungkur nuju sakola mah geuning sok ieu nya. Aya paribahasa gajah mati meninggalkan gading. Harimau mati meninggalkan belang. Manusia mati meninggalkan jasa gitunya. Upami guru SD baheula gitunya. Hartosna kieu Pak. Jadi lamun amalan-amalan tadi salat, puasa, zakat, haji, anu amalan-amalan sifatan pribadi upami urang parantos maot nya putus we gitu kan. Langsung dibayar lunas gitu. Tapi aya amalan-amalan anu di mana urang parantos maot eta amal terus ngocor terus menerus. Eta anu disebut pahala investasi. Aya. Kabita tuh Pak. Ya, urang tos maot terus aya di kieuna tapi urang masih kenging aliran pahala. Hartosa naon? Maka urang berarti harus meninggalkan atsar, peninggalan kebaikan. Karena manusia mati itu meninggalkan jasa. Apa amalan itu? Yantawisna, apabila seorang manusia meninggal, maka putuslah amalnya kecuali 3 hal. 1, sedekah jariyah. 2, ilmu yang bermanfaat. Dan yang ketiga, anak soleh yang mendoakannya. Orang terus apa ya hadis? Ya, eta pahalana terus ngocor, sedekah jariyah dan sebagainya. Bapak ieu ngabangun masjid subhanallah, ya. Alhamdulillah di Purwodadi terus gaduh markas ya kajian. Di sagala herama masih saung Pak. Gitu nya. Doakeun mudah-mudahan di sagala herang oge gaduh tempat anu representatif kanggo dakwah. Iya, masjid dibangun, dianggo ngaos, dianggo halaqah, dianggo kajian, dianggo salat. Sedekah jariyah Pak. Anu ngabangunna misalkan pupus. Ya. Nu ngadamelna tos ka mana anu ieu ngabangun. Tapi eta pahalana terus ngocor. Beres teh. Eta Pak, nu namina sedekah jariyah. Ilmu manfaat. Urang ngajarkeun kahadean ke seseorang, kemudian kahadeanna terus dilakukan, maka urang terus menerus pahalana ngalir kanggo urang sadayana. Sareng murangkali anu soleh. Nah, aya deui nu tingkat tinggi Pak. Ini asar peninggalan anu terbaik. Apa? Yaitu dakwah. Dakwah ini merupakan asar terbaik, peninggalan yang terbaik. Jadi lamun orang salat mah entos we kitu, tapi dakwah ya. Suruh Kanjeng Nabi naon? Sing saha wae di antara anjeun ngajak salah sahiji diaranjeun
kemudian mendapatkan petunjuk, maka baginya adalah pahala yang mengikuti ajakannya, tanpa dikurangi sedikit pun dari pahala mereka. Dan barang siapa yang mengajak pada kesesatan, maka baginya menanggung dosa seperti dosa orang-orang yang mengikuti ajakannya itu, tanpa dikurangi sedikit pun dari dosa mereka. Ini pahala, ini yang harus kita disebutna jok orang tonggoh teh mah kudu kataji. Kataji itu naon? Kabita dakwah, Pak. Jadi lamun urang ngajak ka hiji jalmi, heug jalmi ieu teh ngalakukeun kahadean, maka urang kenging pahalana. Ngocot terus ka urang. Lamun aya hiji jalma disadarkeun wasilahna urang, kemudian mahana sadar, kemudian tobat, maka pahalana terus ngalir ka urang, Pak. Pon sabalikna, lamun aya hiji jalma ngajak kana kasesatan, kemudian jalma eta ngilu sesat, maka dosana oge kabagean. Maka kama makoli ila rahmatan. Eta nu kitu. Makoli cenah kitu tanya. Mawa sesat ka batur kahade eta. Ya. Komo mengatasnamakan qala Rasulullah kama qala makoli, ya bahaya eta, ya sing sawe ngajak kesesatan maka dosana terus menerus, Pak. Jadi aya pahala investasi, aya dosa investasi. Maka urang fokuskeun dina waktu anu pendek, selain ngalakukan kewajiban-kewajiban fardiyah urang, diantawisna urang kedah ambil bagian dalam aktivitas dakwah. Kumaha ai dakwah teh? Nah urang kudu naik panggung ceramah, misalkan nyepeng mik sanes. Ya. Apapun aktivitas yang menunjang aktivitas dakwah, maka insyaallah eta kabagian. Anu nyiapkeun caina, anu nyiapkeun laptopna, anu nyiapkeun mikna, konsumsina, anu ngagotong mejana, sadaya anu ngadukung kana kasayan, maka mendapatkan bagian pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Tebih-tebih kiai jan di Cikampek lamun ngisi ka kopeah, lamun teu disiapkeun ka urang dia kumaha? Kecelewengan sorangan beureun ajeuna. Beres teu? Ya. Ku ayana kiai jan tiasa ngisi pangaosannya karena disiapkan ke orang dia. Porsina, mejana, naonna sagala rupina gitu. Jadi bersinergi dalam kebaikan gitu. Nah, ini Bapak rahimakumullah. Mantak istiqomah di dalam dakwah. Sebab dakwah mah amalan anu mulia. Amal anu mulia itu adalah amalan para nabi dan rasul. Sejak zaman Nabi Adam alaihissalam sampai dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aktivitas utama para nabi dan rasul adalah dakwah. Gitu, Pak. Contoh misalkan, Pak, sakrab deui banyak. Jika misalkan di tanah Jawa nya ayeuna aya puluhan juta umat Islam, maka cobi sabaraha pahala anu terus ngalir ka Wali Songo. Terus karena Wali Songo anu pertama dakwah di tanah Jawa nyebarkeun Islam. Kabayang, Pak? Dugi ka ayeuna pahala terus ngalir. Allahu Akbar. Ya. Upami ayeuna misalkan aya jalmi seueur ngamalkeun atanapi mengkaji kitab-kitab yang ditulis oleh Imam Syafi'i, Imam Syekh Taqiyuddin An-Nabhani, ya, coba kabayang teh, Pak, ya,
Berapa pahala yang terus mengalir kepada beliau-beliau itu. Allahu Akbar. Ya. Jadi lamun sholat mah, puasa tos we gitu. Tapi lamun dakwah ngalir. Berapa pahala yang terus mengalir pada para sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Allahu Akbar. Kabita tuh Pak. Ya. Urang tos teu aya di kieuna, tapi urang terus menerus mendapatkan aliran pahala. Nah, tinggal sekarang bagaimana dengan kita? Gitu. Urang kalebet jalmi anu ngalirkeun pahala apa ngalirkeun dosa? Gitunya. Maka orang pastikan kalebet jalmi anu ngalirkeun pahala kasayan, ya. Patarosan salajengna, mungkinkah kita mengikuti jejak mereka, para ulama itu? Ya. Nah bisa orang ngikuti jejak mereka. Hiji ilmu terbatas, umur oge geus kolot. Ya. Apakah bisa? Maka insya Allah kita bisa. Asalkan apa? Satu, kita mau serius dalam menuntut ilmu agama. Serius menuntut ilmu agama. Halakoh tiap minggu, cing geten, cing rajin, cing serius, tong aya bolong-bolong. Ya. Kemudian apa? Serius dan istiqomah dalam berdakwah. Insya Allah. Ya. Selanjutnya apa? Serius juga dalam mencetak murid dan kader. Ya. Jadi lamun orang kasayan teh ulah keur soranganeun. Kitunya ajak batur. Aya kanu kahadean mah gitu. Sabab muslimat teh aya muslim anu individualis. Ah keun we manehanana asal ulah urang. Asal ulah keluarga urang. Teu. Jalma nu kieu prinsipna kitu moal asup surga. Sabab jalma egois nu kitu teh. Ananiah bahasana. Individualis. Ya. Jalma individualis moal asup surga. Keun we asal ulah urang. Pek wae meh rek mabok, rek cinah, rek kumaha ge pek wae. Asal ulah urang we jeung keluarga. Tah jalma individualis nu kitu. Ya. Apaan tadi? Jalmi-jalmi soleh mah para ulama wali songo, ya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dakwah para sahabat dakwah. Ya, jadi serius dalam mencetak murid atau kader, ngajak. Ya, tak coba ayeuna pan ti payun kopeh ngawitan di warsi sabaraha? 2018 sabaraha urang anu hadir harita 5 urang. Ayeuna tuh sabaraha tahun aya sabaraha? Ya, aya 30 mah nya? Aya. Alhamdulillah. Hatosan naon? Ngajak. Terus. Oh subhanallah. Eta pahala anu luar biasa. Ya. Maka tadi serius juga dalam mencetak murid atau kader sehingga dapat terwujud tegaknya Islam kafah. Gitu. Allahu Akbar. Nah ya terakhir manawi para sepuh sadayana ya saur Kanjeng Rasulullah Ibnu Umar radhiyallahu an berkata, suatu hari aku duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba datang seorang lelaki dari kalangan Ansor. Kemudian ia mengucapkan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bertanya, "Wahai Rasulullah, orang mukmin manakah yang paling utama?" "Ya Rasulullah, ayyul mu'minin afdalu?" Mukmin anu kumaha anu afdal teh ya Rasulullah? Qala ahsanuhum khuluqan, adalah mereka yang paling baik akhlaknya. Itu satu kata Rasul.
Ya. Mukmin yang baik itu adalah mukmin yang paling baik akhlaknya. Jadi di antara anu salat, di antara anu sok halaqah, di antara anu puasa, ditinggali siapa yang paling baik akhlaknya, maka ia yang lebih utama. Ya. Jadi lamun misalkan aya lima halaqah ya limaan, ya. Tah, mana akhlak nu paling baik maka dia yang paling utama. Gitu nya. Kemudian fa'ayyul mu'minin aqyasu ya Rasul. Mukmin manakah yang paling cerdas? Maka aksaruhum lil mauti zikra. Beliau menjawab adalah yang paling cerdas adalah orang yang paling banyak mengingat mati. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan ulaikal aqyasu. Orang yang paling banyak mengingat mati dan yang paling baik persiapannya menghadapi kehidupan setelah mati. Maka ulaikal aqyasu, mereka itulah orang-orang yang paling cerdas. Ini Bapak rahimakumullah. Ya. Jadi orang yang paling utama itu orang yang paling baik akhlaknya, ya. Kemudian mukmin yang paling cerdas itu adalah orang yang senantiasa mengingat kematian dan yang paling baik persiapannya menghadapi kehidupan setelah mati. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Pamugi urang sadayana dilebetkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka golongan jalmi-jalmi tadi anu paling mulia oge paling cerdas insyaallah. Sakitu pangitan anu kapiatur wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.